Bismillah di tungtungan tuang. Nah, padahal eusilingnya teh tuang sama ketika orang abi mah mau berorganisasi lah, tong berorganisasi sesuai Islam moy. Biasa gitu kan? Tidak bisa. Kenapa tidak bisa? Karena semua ada jalannya. Semua ada jalannya. Bagaimana kita berislam dengan baik? Bagaimana kita beragama dengan baik? Bagaimana kita melaksanakan syariat agama dengan sebaik-baiknya? Sebab jalmi mah sadayana nu dilahirkeun ka alam dunya teu nyana lamak-lamak acan. Ieu nu diaracuk sadayana baheula pas lahir mah teu diacuk. Tahu sadananya. Sadayana ge teu diacuk. Maka ieu teh nandakeun bahwa urang sadayana lahir ka alam dunya teh teu nyandakna naon hatta kailmuan. Jadi enggak tahu apa-apa pas lahir ka alam dunya mah. Makana kedah dibina sareng dididik. Manusia itu kan makhluk sosial, jadi oke butuh kan internet, butuh ke orang lain. Dia supaya kan ciri kebutuhannya nah. Sebab orang teh ayah anu butuh tapi tidak mau terlihat butuh. Ayah deh orang muka dua orang butuh, ante mau butuh. Nah, ayah deh jelema muka ciri butuh tapi itu butuh. Kebanyakan anu paling banyak mah orang butuh tapi tidak memperlihatkan kebutuhan. Contoh, orang tidak tahu agama, orang tidak tahu cara beribadah, tapi mau ngaji. Eta salah sawiosna diri jelema anu butuh, tapi katemo butuh. Salah sahiji nu bakal moali poe kiamah moali syafaatan ku Kangjeng Nabi nyaeta hiji jalmi anu bodoh tapi sombong. Bodoh sombong. Nu pinter, nu beunghar, sombong. Sanaon aya jang sombong geunana. Angger teu pantes. Komo mah anu bodoh nu kumaha nu bodoh nu sombong teh ketika tidak tahu dia tidak berani bertanya atau tidak mau bertanya. Nah, dia salah sahijina maka ngompol di dia teh kita ngarumasakeun butuh keras nemongkeun pangampun. Itu udah baik sahabat. Makanya satu hari satu malam kita maksimalkan. Makesra tidak diadakan 1 bulan sekali. 1 tahun sekali J. Lamun aja nusa ngomong jantan panitia. Nah, kita teteh panitia tahunnya itu. Nanti jomblo. Kalau nikah, kajak kalau nikah makan kabayang. Kita oke di kubingan. Kita ngadidik sadayana tanpa apapun. Karena turun sadayana kada jadi kader-kader Nahdlatul Ulama nu bakal ngeunekeun tarokong kaler 10 tahun yang akan datang. 10 tahun yang akan datang nasib keagamaan di tarokong kaler kumaha itu. Jadi kumaha baiknya kumaha. Maka penting ya, pendidikan penting. Pertama bahasanana Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tadi ge Ahlus Sunnah wal Jamaah teh ahlun najiyah. Naon ta'rifna? Hum Ahlus Sunnah wal Jamaah teh atawa sudahna langsung ke kisah. Nyaeta jalmi-jalmi anu ittiba ka Rasul. Jalmi-jalmi anu ittiba ka Rasul jeung ka para sahabat. Jeung ka para sahabat. Dina akidah, dina padamelan, dina akidah, dina padamelan, jeung dina sadaya pemikiran. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu kaduhan. Ahlus Sunnah wal Jamaah teh ngagaduhan diri. Minimal 3 hal ieu, 3 hal besar ieu dina agama urang wajib perlu. Pertama katauhidan, kedua fikih, ya, katilu tasawuf. Pertama katauhidan, eta nu ngatur akidah. Akidah diaturna ku ilmu tauhid. Jadi nggak bisa akidah ku matematika, nggak bisa. Sampai matematian pun mau bisa akidah ku matematika. Tapi kudu ku ilmu tauhid.
Kita boleh pendapat apapun beda. Kita boleh berbeda pendapat apapun kecuali akidah. Salah sahiji anu paling dicetuskan, mohon maaf. Salah sahiji catatan khusus ya, moal aya di pemateri nu saja. Catatan khusus akidah Asy'ariyah, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Allah itu tidak mempunyai tempat. Mohon maaf bila di sekolah-sekolah anu ngadamu Allah itu di langit, salah besar. Mohon maaf ketika nyebatkan Allah itu turun dari langit ke dunia, itu salah besar. Bahkan itu tidak bisa ditolerir. Itu tidak dapat dimaklum. Oh, nggak apa-apa, kita beda-beda aja, nggak apa-apa, nggak bisa itu. Sebab akidah itu tidak boleh beda. Di PPNU sholat maka kulon, Ibnu sholat maka wetan, temenan. Sebab akidah. Sebab akidah. Di PPNU panggil Nabi Muhammad SAW Nabi-na. Iya mah Sayyidina Ali, nggak bisa. Akidah harus ranahna anu sama. Akidah itu harus sama. Oke? Sampai kapanpun pegang benar. Akidah itu nggak boleh beda. Jadi kia, jadi bobodo, nya, nih, kurang teh kenapa yang terima, kudu bijak. Kedua itu sholat kawetan, tapi aku nggak bisa. Itu mah bukan ranah kurunya, tapi usuliyah atau nabi akidah. Akidah mah nggak boleh beda. Jelas? Ilmu apa yang mengatur akidah? Tauhid. Oke, ketika bahasan tauhid di Ungal pesantren punya semua materi tauhid. Tetapi tauhid nggak boleh beda. Tauhid nggak boleh beda. Cara nyirianana kumaha tuh? Cara nyirianana gampang. Imam tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Siapa yang tahu? Ahlussunnah wal Jamaah imam tauhidnya dah. Ada dengar tuangnya. Tuh, ngajawab tadi mah imam tauhid tahu. Tuang mah, tah juga tuang itu ngajawab. Imam tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari. Abu Hasan Al-Asy'ari eta imam tauhid. Abu Hasan Al-Asy'ari sareng hiji deui perawinan namina teh Abu Mansur Al-Maturidi. Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi. Salian di eta jangan main-main. Tauhid jangan main. Kalian di eta nggak boleh. Mau mempelajari, beda agama ke mempelajari mengenal, tetapi akidah jadi pakai. Salah sayidina akidah Abu Hasan Al-Asy'ari nya eta Jud nanti tenaganya. Sampai beres bisa kan? Bisa. Eta akidah Asy'ariyah disebutnya Abu Hasan. Oke, next ke poin kedua, ilmu fikih. Umpama tauhid ngabahas akidah nu ayatna dina patekadan dina keimanan, maka ilmu fikih ngabahas tentang zahiriyah ibadah. Zahiriyah ibadah sadayana diatur ku ilmu fikih. Mana tuh sadayana kudu kumaha, sujud kudu kumaha, iktidal kudu kumaha, murabul majid kudu kumaha, rasaun kudu kumaha, haji kudu kumaha, ibadah-ibadah zahir nu katinggal eta diaturna ku ilmu fikih. Naon teh? May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Orang nu tahu fikih pasti jelema eta bakal dituduhkeun ku Allah kana jalan bener. Maka berfikir saat pernah berpikir teh jadi berpikir saat berpikir hari cirina Ahlussunnah wal Jamaah pikirna nu mana anu terkadang ngange mujtahid nu terkadang ngange madhab abi mah madhabna langsung ka Rasul kira langsung Rasul bukan mimpi wae kecak cek eta guru abi teh mana tabah ya tuh jadi ngajina dengan itu. Ngajina dengan hari santri NU mah sadayana ge ngajina muwajahah.
sadayana talaki teh pareup-pareup. Lamun salah murid digenggerekeun ku guru, lamun guru salah digenggerekeun ku murid, eta talaki ngaranna. Lamun silat mah mun main taekwondo mah, lamun tinju mah latihanana jeung kaum pasir unggul eta teh nu ngaji kana YouTube. Sabab naon ditonyokan ke tengah lawan mau bisa ngelok deui. Tapi pelatih nu hade mah nya jaminan ditonyok ngelok, nanyok deui urang nu ngelok. Eta pelatihan bener juga itu. Makanya orang dina beragama ke sami kudu tawasi, kedah duduk bersama. Asal kita tanyaan we ulah rekaman. Nah, fotona ditanggukeun manehna dianggap goreran salah eta mah. Bade jadi Fotona we tanggukeun we. Kaset asal maksudna nu talaki teh bisa saling bertegur sapa. Nya. Di lamun tina buku unggul atau tina YouTube unggul atau tina televisi unggul, ketika orang salah paham digenggerekeun moal. Untuk ngan NU sebenarnya mah anu ngajina langsung ka guru. Ngajina langsung. Guru nanti saha? Guru nanti saha? Guru nanti kaum pasir. masalah teh kamu ya, guru nanti saya punah guru urang sadaya. Masing-masing punya guru. Nah, aku dulu berburu itu, beda abi mah gak sebuku kok, itu saya gelap bisa kowe. Saya petir ada tadi nggak beli ka setrum di langsung bakal lupa bisa. Bohong eta mah begitu. makan nyampe. Bohong. Aya oge laduni lain pakan urang laduni. Maka orang kudu berpikir, saat orang berpikir itu orang berpikir. Saat orang berpikir orang bakal bener melaksanakan dunia ibadah. Saha cirina atuh Ahlussunnah wal Jamaah fikihna minimal nyanda kaul tina imam nu opat. Tapi mohon maaf, imam nu opat sadayana ieu tidak bisa diambil secara bersamaan. Sebab mempunyai aturan dan cara beribadah masing-masing. Pertama, imam mazhab kita agama, tapi yang terdahulu Imam Maliki, kedua Imam Hambali, katilu Imam Syafi'i, keempat Imam kembali uter. Ayo, naon heula? Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali. Salah teh? Wong ke lahirna beda-beda, tinggal wengke dina slide lah, temukan tutorial supaya rubuh. Bukaan saheula nya gitu kan Google teh gitu kan. Sawa ieu nu pangpayuna Imam Maliki lah Imam Syafi'i heula. Oh, teu nyaho. Teu nyaho Google. Berubah, internet anu tadi nama download jadi memaslahatkeun. Pakai ingat, aya kakak-kakak kita sudah rajin. Ada namanya engke kantun di Sumpingan namina teh NU online. Dina NU online, nah ayanya engke aya blog namina teh NU ana tapi website NU online. Didinya terupdate sadayana aya berita tentang NU. Jadi lamun aya hoax tentang NU, tong NU lah. NU mah kelabu misalnya. Nah, jangan dulu percaya, tinggal NU online bukan. Aya. Kan kita udah biasa karena internet udah biasa kan? Udah biasa sok muka anak, bapak yang mana muka yang online di TikTok? Ah, mungkin ahli nanti bakal dibuka anak di TikTok. Jadi we bau TikTok nih. Oke, pertama anu kurang sadayana kedah diimani, kedah bener-bener gede, tauhid kedua pikir. Nu tadi imamna, kalalesan di Indonesia, baheula nu sararumping ulama-ulama melalui perdagangan, anu melalui pembelajaran secara langsung, oleh anu kunjungan, jadi sering sengaja mengajarkan agama, nyanda fikihna Syafi'i. Maka di Indonesia mayoritasnya kitab-kitab nu dipelajarina mazhabna Syafi'i. Nah, kudu ke mazhab langsung, we ka nabi teu kudu make ulama, kita tidak ulama. Al-Quran itu bagaikan lautan yang dalam. Apakah orang yang tidak memakai alat apapun bisa langsung ke dasar laut? Kenapa kita harus ke dasar laut? Karena mutiara itu adanya di dasar laut. Dan untuk masuk ke laut itu tidak semua orang bisa. Harus yang mempunyai harus yang mempunyai alat dan keberanian. Makanya sedikit orang yang mau ngobong ngesantren, ya. Yang nyantren itu punya keberaniannya itu sangat-sangat berani. Jika orang-orang banyak yang tidak
Muslimin di pesantren ini mau teman-temannya banyak tapi masih mau perlu keberanian sebab untuk masuk ke darat ke bawah laut itu butuh keberanian dan kita tidak sampai ke sana. Ya, kita tidak sampai ke sana. Siapa yang sampai ke sana? Ke dalam dasar laut, dasar samudra yang namanya Allah itu hanya ulama-ulama kita. Ulama-ulama kita kalau dengar mana hadisnya? Mana hadisnya? Iya hadis. Iya, kita mah eta we heula benerkeun kieu hadis. Benernya ngomong hadis. Hadis itu banyak sekali varian hadis. Hadis itu apa? Hadis itu ma'usnida ila nabi. Eta we simpelna mah. Suatu apapun yang disandarkan kepada Nabi, ketika Nabi melakukan, ketika Nabi melaksanakan, ketika Nabi mengatakan itu hadis. Maka kita sebagai orang am lah kita maksudnya orang am kita. Kalau misalkan mau beribadah, ya pikir enaknya pikir, nggak usah kita buka dulu hadis tentang sholat, hadis tentang wudu, Al-Quran tentang sholat, Al-Quran tentang hadis, Al-Quran tentang sholat. Itu sangat menyita waktu. Cuma sholat. Ini udah simpel, ada kitab Safinatun Najah. Ada yang ngaji kitab Safinatun Najah? Ada Silamun Najah, ada kitab Riyadhul Badi'ah, ada kitab Bima'il Qawim, ada kitab yang paling agak gede sedikit namanya Fathul Qorib atau Bayyuri, ada kitab Fathul Mu'in atau kitab I'anatul Talibin, Jairomi dan seterusnya. Kitab-kitab itu tentang fikih. Apakah semua ulama yang mengarang kitab fikih itu ber-Al-Quran dan berhadis? Ya, sebab itu semua dasarnya dari Al-Quran dan Al-Hadis. Oke, fikih. Kita pegang satu mazhab, yaitu mazhab Syafi'i. Bagaimana gini kan kita ibadah, tapi nggak ada mazhab Syafi'i. Kita boleh kan ambil mazhab yang lain. Selama mazhab yang empat boleh. Kitabnya apa? Nama kitabnya Mazahibul Arba'ah. Ada apa? Mazahibul Arba'ah. Kita boleh mengambil. Aturannya apa namanya? Tauhid. Jadi nggak boleh gini, wuduna pakai Syafi'i tapi batal nama, oke? Imam Hanak hantar kulit awal jeung lalaki teu batal. Jadi Imam Maliki mah cek Imam Hanak batal. Bulan Syafi'i batalna, Maliki enggak boleh. Tauhid itu ada aturan. Nah, dibejakeun di Abi Muhammad Ahmad aja, teh ngagali kana ada teh hayang apa yang mungkin eta anak muda. Dua, ketiga tasawuf apa? Ulang. Sanes tasawufnya. Tasawufnya, naon tasawuf? Tasawuf. Apa? Akhlak budi pekerti dari budi pekerti. Akhlak semua kelakuan, semua tekad kita itu dasarnya dari hati. Kita angkat di bumi masing-masing, naik karena iya patempatan, lamun teu aya dorongan dina hate angkat moal. Mau asal aja digorok-gorok kepala. Nah, ayo ini teh itu make salah sama tahu dulu. Kalau abi terbobo punten. Kata Nabi abina teu aya sambut. Alasan terus naon? Ketika maka mau mere solusi, tapi mere alasan. Maka ketika orang anu bijak dibere masalah, otakna mikir solusi. Tetapi lamun orang anu teu bijak dibere masalah, puyeng neangan alasan. Jadi orang-orang anu bakal maju mah solusi dina otakna. Lamun orang-orang mau maju alasan gitu. Jadi selesai izina, ku aya dorongan hati makana anu ngabahas tentang hati namana ilmu tasawuf. Eta ngabahas kana ade sadaya. Supados aya inner beauty kan? Aya kahadean anu timbul keluar dina hati. Kita kok aya dilibatkeun ieu. Nu penting mah hati. Enggak bisa gitu. Yang jadi oke. Nu penting mah hati we. Ari hati sangka. Sedengkeun keluar akhlak anu keluar teh kumaha hati. Berarti bisa ditimbulkeun ieu. Orang anu ditium wae can bener akhlak. Komo anu
anu menutup aurat, cacat menutup aurat lain karena akhlaknya susah. Jadi saya sangat-sangat menolak keras karena statement anu kieu. Nah, kalau kowe dicium kali HP, nah, saya dijawab, anu dicium wae akhlak aya. Bener ngomong anu jadi tutup aurat setidaknya lamun musik kene tutup kurang aurat kurang wanitanya di akhirat. Jelas? Jelas? Anu ngaturna ilmunya tasawuf. Kadang-kadang kurang tasawuf. Imam Najriyah, Nabi Imam teh Junaidi al-Baghdadi. Imam Junaidi al-Baghdadi. Imam Junaidi al-Baghdadi. Dia saneskan tenah mubasawah ulama di Tarbiyah. Imam al-Ghazali. Imam al-Ghazali dina tarbiyah, dina pembelajaran disebutna kehujat Islam. Oke? Ahlussunnah wal Jamaah. Aya bedana sareng Islam umum, sareng agama nu saja anak Nabi sareng firqah nu sanes aya bedana? Aya bedana teh? Henteu anu sanes aya pembanding. Nah, lamun teh kitu lain Ahlussunnah wal Jamaah. Neng firqah teh naon? NU abi mah nah NU aja. Neng Tentuan ini acaranya tarik wae deh. Neng firqah teh naon? Sing tarik atuh. Firqah teh naon? Tentuan. NU. Nah NU. Naon aswaja teh? Tak apa-apa sampai di jajaran. NU kajian. Saya jalan. Apalkeun panjangkeun dina naon sababna bapak-bapak teh diajak ngobrol ibu-ibu loba sabab kau ya yang pakai kerudung madrasatul ula wal madrasatul aula. Anda sekalian calon ibu-ibu ini akan menjadi madrasah pertama dan madrasah utama seorang anak. Tarokum kaler ieu mah seperti ngaruh. Iya ngan usul asal mah anak istri. Lalaki mah ngan usul. Nu boga asal mah tah. Sanajan soleh na siga saha ketika bojona teu solihah anak bawa. Mau teu punya anak dan soleh? Jadi ngambil hidup balik di Bandung tinggal. Balik melengkung, pilih hidup. Mau? Nah, maka diatur sedemikian rupa kakak-kakaknya supaya ayah kaderisasi anu bakal ngamajukeun Nahdlatul Ulama di masa yang akan datang, anu ngagemakeun Ahlussunnah wal Jamaah yang akan datang teh antum sadaya anu paling urgen teh tapi kocek mana makana hebat jadi biasa teu kocek di mata pamagan da teu aneh kumaha teu rek teu kumaha istri teh kamari lo lahiran kocek mah istri terus di rumah sakit aduh istri we terus melahirkan teh nya teh istri deui di pas lahiran. Oke, Ahlussunnah wal Jamaah sampai dia lah cekak ayeuna ka NU ba NU teh tadi teh naon cenah Nahdlatul Ulama. Kita fokus karena tahun berdiri visi misi jeung saneskanteuna eta mah sadayana tiasa dibaca. Anu jelas 31 Januari 1926 31 Neng NU teh lahirna teh kira 31 Januari 1926 Hijriah apa Masehi? Masehi. Kami Hijriah kaping sabaraha? 6 Rojab. Engke buka-buka deui nya. Sengaja teu disampaikan karena pelayanan terima tangkeun di dieu. Tapi sengaja supaya antum punya usaha. Jadi balik di dieu kabehanana dina downloadan Google Home pinuh sadayana Indonesia. Lain rumus FFA. Dia tobat FF wae diajar perang geus damai Indonesia teh. Ayo diajar perang rek pake naon coba. Pinuhan sadayana tah kunaon? Sejarah Nahdlatul Ulama, sejarah IPNU, sejarah IPPNU, sejarah kabehanana. Teh supaya urang teu bodoh sejarah. Bab kamakola bapak proklamasi
Apa Prof deh? Insinyur Soekarno. Jas merah. Jangan pernah lupakan. Jangan sampai melupakan. Masih nanti nyambung di situ. Mata merah teh melupakan. Kenapa? Karena dengan sejarah kita tahu asal muasal kita dari mana. Orang yang tahu asal muasalnya dari mana bakal tahu diri. Orang yang tahu diri bakal tahu kepada Rabbnya, kepada Allah. Anggap bila menterinya mau sejarah, muanya mau karena diri pribadi, kalau pameran mau apa? Jelas? Jelas. Nahdlatul Ulama teh, Nahdlatul Ulama teh, artinya Nahdlatul Ulama teh kebangkitan ulama. Kenapa ulama bangkit? Karena ulama itu, NU itu sebagai obat. NU itu sebagai obat. Saya nanya, obat dulu penyakit dulu yang datang duluan. Jadi ayah adalah penyakit, ya karek ayah. Bila ayah pertanyaan, nah NU lahirnya belakangan. Sebab NU itu obat. Karena banyaknya firqah-firqah yang aneh-aneh, ya, mulu dan bid'ah. Rajaban bidengan. Make eta cenah baju gitu-gitu bid'ah eta. Samping nikah bid'ah terus itu. Otak ge bid'ah. Badi'ah terus kabeh lah. Di bid'ah teh kalimah naon? Lupa sudah di masjid itu dah. Tahu kan? NU ya. Kenapa disebut mudarat? Kurang tarapong kalerma menyatukan dalam bahasa Sunda mah tuang bersama. Menyatukan deh. Sebab tuang bersama urusan anak sadayana ke perut, sadayana ke urusan anak perut. Maka ketika perut kosong mah ente nampa materi teh. Rumah bisa makanya kalau banyak-banyak di awal memperkenalan ayeuna mah diutak. Oke, bisi oyongnya ho NU basa beneranana, kita yakeun ka ahli-ahlina anu aya di lingkungan urang. Naon NU teh? Pelajari kurang teh aman cara. Makanya lamun tutorial wae anu sajen ku urang di teh aman. Bila tutorial NU moal sekali. Sedangkan jalannya jelas jalan anu 70 kilo borongan teh, nu 272 mah cilaka. Izin salamat Ahlussunnah. Atau cenah dari NU, jangan NU Ahlussunnah. Maka tidak bisa ditolak. Ketika kita diam di dia di NU, kita udah di jalan yang benar. Ya. Udah ada aturan yang benar. Ya. Kata Indonesia damai ayah NU. Di Indonesia tidak damai. Udah mau perang saudara, beri suku nanti lobanya. Romeo, banyak sukunya di Indonesia teh. Banyak suku di suku Sunda, suku Dayak, jeung suku-suku saja. Tapi para saya, non sebabna numpang agama na moderat. Ari moderat. Oh, kamu naon ieu? Eta ibaratna kumaha kitu? Abi mah ieu sok ka dieu. Ieu kumaha ieu? Abi mah petani sok ka dieu. Ngumpul kabeh. Ada harga seperti kumaha. Usaha moderat semua kalangan dipakai dengan metodenya masing-masing. Ayah memakai wayang dakwah nape, kehadiran anak wayang. Ya memakai religi musik, kalau musik religi, pakai religi musik dengan metodenya, kata gitu naon. Terus aja dari anu pakai metode nanti sandiwara atau naon, kabar ya, ku NU di mana dan dicari untuk, ayo kumpul bareng. Jelas rezina kabeh kudu make awalan bismillahirrahmanirrahim jeung ditungtungan ku wallahu a'lam bisawab eta. Bila aku dimimitian ku bismillah aya jurigan gitu. Bila aku aya setana moal diakhirina ku wallahu a'lam bisawab. Eta teh enak. Makanya lamun si salikina organisasi adalah firqah nu geus moderat tiga dieu, urang aya jaminan aman. Bahkan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari teh pendiri Nahdlatul Ulama. Aya kesamaan jeung saha? Abu Hasan Al-Asy'ari namina we ge sami disebutna teh tafakul. Apa? Tafakul. Tafakul itu apa?
ngalap keuntungan atau ngalap keberkahan karena ulama. Ya. Ahlussunnah wal Jamaah kan kadu tauhid nanti imamna Abu Hasan Al-Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama nganami nate Hadratus Syekh Hasyim Al-Asy'ari. Eta sami sareng Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, imam ilmu tauhid. Ia bukan suatu kebetulan, tetapi memang sudah dirancang ku Allah keur nyalametkeun negeri Indonesia teh kudu aya NU. Maka NU mah pahrobana sa alam dunia. Sanes Indonesia NU masa alam dunia. Jadi lamun di ilmu batu di Amerika aja NU na. Kita cek saha cek Google. Aya NU na di situ. Sok panggil aja nya. Sok muludan, sok wiridan, sok kunut. Sok. Jadi boleh teu kunut, lamun teu apal mah antong ngabidakeun. Ya, mun teu bisa kunut mah nyantong we, cukup we kunut mah lamun teu bisa muji ka Allah, maca shalawat, ngadua geus. Lamun teu bisa kunut lagi kana-kana teu bisa, didengar mana. Boleh kunut gitu. Ulang ngilu. Nah, dia banyak diurangnya, ya nanya apa-apa 3 ki ulah kunut, ulah tahli, ulah marhaba, ulah muludan, ulah rajaban. Lamun sasi rajab, nah rajaban da sasi. Lamun Agustus mah, lamun mulut mah, ini susah-susah teuing bisa ditanya cenah ku batu jeung panitia teh lieur abdi cenah di PPNU jadi panitia jeung Ibnu panitiana di lembut teh sok aya rajaban, ieu panitia na wah. Ade teh hebat, kolot cenah lalajo urang di ari datang. Hei, naon nanti nyen acara kieu teh bid'ah neraka gitu. Oh. Meh naon atuh rajaban da bulan abi pami Agustusan Pak itu. Ngan ku sabab sati Rajab jadi balik mau ada gitu. Balik. Dia sudah. Nah sababnya emang benar sih gitu. Bahwa moal mungkin logikana ya logika. Moal mungkin di amalan anu salah terus turun temurun sampai ke ayeuna moal mungkin. Rajaban saat pertama kali ngayakeun. Kayaknya sahalnya. Wah, iya anu bakal rajaban. Anu pertama kali muludan sah. Wah, abi mah anyar NU na pilari informasina ayo. Jangan. PR yang muda, informasinya pilarian. Terus semangat budak orang ulah kudu yang lagi. Satu mata muludan pertama kali ayat jaminan teh ayat Raja Abul Muzoffar. Pertama kali ayat muludan ribuan. Ngan ayat tatarian hari zaman. Ayeuna mah ayat tatarian, hari zaman can ayat ngan seepna teh hampir 50 ton beasna. Ku sabar, ku ageng-ageng nang ayat muludan. Jadi lamun dicarek muludan, salah cenah eta tidak mungkin salah. Kenapa? Logikana. Setiap hiji peringatan atau hiji pagawean anu goreng mah terus-menerus. Maknya di zaman baheula sampai kan kaina muludan terus. Lamun goreng mah pasti aya anu ngeureunkeun. Berarti lamun muludan teh barokah mah. Maka dari itu antum sadayana sebagai penjaga Nahdlatul Jamaah engke ngapanteraskeun perjuangan 2 tahun pegang teguh Ahlussunnah wal Jamaah sebagai pedoman urang supaya selamat dunia akhirat. Aya nepikeun Ahlussunnah wal Jamaah ngan hiji firqahna nyaeta Nahdlatul Ulama. Sakitu we ake sangat fokus ulang badami ulang ngobrol nya. Ieu mah mudah-mudahan sok sanaos sakedik tapi ieu teh masihan luar ka sadayana, ge masihan option ka sadayana bahwa urang teh di dunia kedah buka-buka. Urang teh di bumi teh kedah ikhtiar pengkeun sadayana tentang Nahdlatul Ulama. Halo? Halo, firqah urang teh naon? Nah, NU. Naon asuh aja teh? Penting mah amalanana di mimitian ku bismillah ditungtungan. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.